Maka tadi diuningakeun jadi neraskeun ihsan kana janten sebut teh adalah nyambungkeun ya sobat-sobat anu janten ramana. Hatur nuhun, jazakumullah khairan katsira. Eta jideden cana ya konfirmasinya. Ya, di jalan. Ya, keun wae. Ya teh Abu Yasin Bang. Ya teh apunten Abu Ya ti simpang pun adi saurna masih di jalan duka jalan paling mana di jalan intina mah nah di maklum wae margi ari anjeunna teh nembe pisan uih keliling nagara ya kamari nembe uihna teh malam Jumaah jadi malam Jumaah Sabtu ayeuna mungkin kecapean. Mungkin anjeunna kirang raos nya disuhunkeun hapuntenanna atuh ningang wae sumping ka dieu ya alhamdulillah ningang teu ka bujang ya doakeun ye ku urang sadayana nya kitu tah ieu mah hanya sekadar ya mah ama erek ngabacakeun manakib sebagian manakib apa ya anu sekadar ala kadarna ya nu apal tadi supaya jadi contoh naon anu didawuhkeun ku junjungan bahwa zikrul anbiya ibadatun mun urang nyarioskeun riwayat para nabi kisah hikayat aranjeunna itu adalah mangrupakeun ibadah wa zikrul aulia kafaratun mun urang nyarioskeun kana riwayat hikayat para wali itu adalah penghapus dosa wa inda dzikri salihin tatanazzalur rahmatu di mana disebut-sebut dicarioskeun jenengan jalmi nu saleh itu jadi sabab turun rahmat ya salah sawiyosna manakib singkat wae apa teh ya dilahirkeunana pala putra teu aya nu terang malah apa ku anjeun ge nyaurkeun teu kungsi apal ya. Waktu sarita, jadi kangge tahun kelahiran nama rada poek hanya sekedar raba-raba. Wami raba-raba nyaeta dietang tinu janten rakana. Ainu janten rakana teh Mama Aceng. Ya, Mama Aceng mah jelas kelahiranana sering pun aki nyaurgen nyaeta tahun 1901. Sareng-sareng Presiden Soekarno. Punaki nyata Amah Haji Ismail tahun 1903 nyarioskeunana. Tidinya kantun yang pengintan Mama Aceng kagungan rayi nyata Wa Ana Ji kagungan rayi deui nyata Wa Ajengan Ko kagungan rayi deui Wa Ajengan Memet neme ti anjeunna ka apa upami ayeuna keselang 4 rata-rata satu kelahiran per dua tahun itu berarti tahun 1908 atau 1910 kelahiran nana pupusna nyaeta anu ayeuna ka 13 berarti tahun 2010 pupusna urang tiasa membaca berapa tahun yuswana oke aya kemungkinan anjeunna anu teu pasti di oge karena sareng pangersana Abuya Darussurur ya Abuya Darussurur nyaurkeun Abuya oge apa oge nyaurkeun bahwa Yuswa mah adalah Abuya Darussurur sahanapun anjeunna dina Yuswa anjeunna 10 tahun lajeng ku nujanten ramana mama bojong sabada aya dina asuhan mantenana anu ramana adalah seorang ulama dan seorang waliullah ya lajeng dipasantrenkeun ka mana pertama dipasantrenkeun teh ka Cibabat ajengan anom waktu sarita sareng ajengan sepuh ajengan anomna anu nelahna nyaeta Abu Ya'lon ya anu jenengan aslina Kiai Haji Raden Ahmad Zaini Dahlan Allah yarhamuh wa yaghfirullah wa yuli darajat fi jannah. Ogek mama sepuhna waktu sarita nyaeta Amma Cibabat.
anu jenenganna Kiai Haji Raden Muhammad Kurdi Waliullah. Masantren telami didinya teh masantren teh 10 tahun ya. Anu 10 tahun ieu ya anjeunna mah dipasrahkeun ku Ramana ku Mama Bojong lajeng ka Buya Lon. Nu penting ya titip ieu si Oha pun anak saur Mama Bojong ya. Sing jadi jelema anu bisa hikmah kana jadi guru. Ya. Jadi anjeunna nama target utama masantren teh adalah hidmah kanu jadi guru. Sekali deui. Target masantren hidmah kanu jadi guru, lain pinter. Tapi nu diheulakeun adalah bageur. Ya. Nya ari alus nama, ideal nama. Nya bageur, nya naon? Nya pinter. Ngan jaman kiwari neangan anu kumplit nya bageur nya pinter kumaha make jeung beunghar hese ya aya pinter teu bageur aya bageur teu pinter aya pinter jeung bageur teu boga duit tah bisi teu apal ari anu jaradi pejabat-pejabat teh jelema bodoh jelema pinter. Bejara di mantri teh jelema bodoh, jelema pinter. Itu jelema pinter. Tapi orang sering ngadangu dina berita. Ongko palalinternya akhir-akhirnya diseret ku KPK. Blos kemana? Bodoh pinter. Bodoh pinter. Pinter. Mau jadi menteri. Lamun seg bodoh. Sekali deui. Bodoh pinter. Kunaon tapi ujung-ujungna blos. Ya, ka penjara. Meureun we teu bageur kitu. Jadi zaman ayeuna teh anu mahal teh nu sulit teh nu pinter nu bageur. Nu pinter nu bageur. Nu bageur wae geus sulit komo nya pinter nya bageur. Ya, tah kitu. Tah jadi sasaranna teh ciri jalma santri di pasantren teh adalah khidmah nu diutamakeun. Lain pinter, nematak jadi we oh patokan, jadi we semboyan, ya. Di mana anjeun geus bisa khidmah, murid santri kanu jadi guru geus bisa khidmah, awas, ya. Umurna akan barokah. Sekali deui, lamun hayang barokah. Kudu daek naon hidmah sakali deui lamun jelema rajin hidmah umurna bakal naon barokah kan bae teu pinter ge kan bae ngan inget umurna bakal naon barokah alhamdulillah seueur nu ngahidmah ka alburdah seueur nu ngahidmah ka asyifa ya mudah-mudahan ya semboyan eta anu hidmah umurna bakal naon. Ya. Ngan lamun ayeuna seorang murid, seorang santri, ya. Ilmu nah yang manfaat. Maka kuncina satu. Santri kudu daek taat kanu jadi guru. Murid kudu daek taat kanu jadi guru. Jadi semboyan. Ya. Murid taat ilmuna manfaat. Sekali deui murid taat ilmuna naon manfaat bukan berbicara pinter bukan berbicara pinter keur naon pinter ge teu bageur keur naon pinter oge ari teu bener keur naon pinter oge ari ilmuna teu manfaat da ari setan eta teh makhluk bodo makhluk pinter pinter kunaon meunang kutukan Allah padahal naon padahal pinter jadi nu mahal nu penting nu perlu ya lain nu pinter nu penting nu perlu adalah anu naon nu bageur sakali deui di mana santri ya taat ilmuna bakal naon bakal manfaat mun
hayang boga ilmu nu mangfaat kuncina naon? Taat kanu jadi guru. Sakali deui lamun seuk hayang barokah umur, mangka belajar naon? Hikmah. Di mana santri daek hikmah, mangka meskipun teu pinter umurna bakal naon? Bakal barokah. Tak itu apa? Mas santri nate hikmah. Ya, oke teu dibahanan kitab. Kunu janten ramana teh. Ya, lajeng ari ngaos di Abuya Lon. Ya, teu kengeng kagungan kitab. Tapi di satu sisi sok sering disiniran kunu jadi guruna. Ya. Kuluk-kuluk-kuluk-kuluk-kuluk saurpun bapa. Kuluk-kuluk teh nyaeta ngundang hujan. Kuluk-kuluk-kuluk-kuluk-kuluk ya. Terojol datang hujan gede mawa kitab ya si Toha ngajina teu bogaun kitab gitu. Saurna nyeri hate gitu. Gancangna carita unyukan kana jadi guru ka Buya Elon. Da abdi teh bade wangsul heula tek naon si lain balik nyata abdi teh teu gaduh kitab kan saur Buya. Ya kedah gaduh kitab saur Buya kuluk-kuluk nyuhunkeun supaya datang hujan gede nyana kitab. Ya tenanaon si lain balik kan bawa ieu surat ka bapa ilahi. Canak weh suratna teu dibuka di jalan da amanah. Ya begitu sumping ka Ramana. Ya nyata mau pocong. Nah di mana ilahi lain usum kajeng balik. Da. Ya ta abdi teh nyata teu gaduh kitab. Osok disiniran ku kakang. Ay nyebatna ka Buya Elon saurna kakang. Sok disiniran ku kakang. Ya kulu-kulu-kulu cenah tarajol hujan gede. Ya mawa kitab si Toha sababna teu bogaeun kitab atuh bade nyuhunkeun artos kangge meser kitab. Saurna mama bojong nangis saur apa? Nangis. Bujeng-bujeng make dipeta. Bujeng-bujeng boga duit. Meskipun teu boga duit ge keur meuli kitab mah mak teh kajeun belaan ngagadekeun sorban. Komo ku ilahi dipeta. Gancangna teu ari eta mawa naon ieu piwarang nyangakeun serat. Ti saha ti kakang buka seratna diaos ku mawa wajong. Ari dina seratna teh kieu. Ya. Tuh, mang. Jadi Buya Elon nyebatna ka Pun Aki Ramana apa teh mama bojong nyaeta mang. Mang. Lamun ilmu si Toha. Dah. Mun ilmu si Toha hayang dina kertas ilmuna pangmalikeun kitab ku mang. Ya. Dina hartos lamun seuk ilmuna hayang dina hate tong dipangmulikeun naon tong dipalingkeun kitab ai saur mama bojong teh ha geuningan kitu teh ceuk guru ilahi da mama geus masrahkeun kumaha ceuk guru ilahi mulih deui ka pondok teu aya naon teu kagungan naon kitab masantren 10 tahun teh tekagungan naon tekagungan geuteung nganggo kitab itu salah satuna ya tos anyeuna kengeng 10 tahun di Cibabat di Abuya Elon oge sareng kanu janten mama sepuhna nyaeta Ramana ke Haji Raden Muhammad Gurdi ngahitma ya tah lajeng kantos anyeuna ya di Riyadhah anyeuna diuji kunu janten guruna ya nyaeta di punungan ku Abuya Elon ya malah diusir ku Abuya Elon 7 tahun 3 sasi di punungan ya saatosna 3 tahun 7 sasi di punungan bari teu aya kalepatan naon-naon tapi ayeuna anjeunna
tara kersa ya ditaros ngabalieur tapi di satu saat di satu sisi mah anjeunna sok sering ngalangeun saur Buya Lon dina janela geus heubeul cenah euy teu papanggih jeung si Toha hayang papanggih begitu sumping anjeunna ka ditu tetep ngabalieur Buya Lon gancangna terakhir dugi kana 7 tahun 3 sasi ya dina hiji waktos diiring ku nu jantan saderek-saderekna sumping ka Buya Lon harita begitu sumping di tengah-tengah sasalaman-sasalaman lajeng dicerek ku Buya Lon saurna diuk silaing linggih terus beres lajeng ayeuna disaur ieu saderek-saderek kieu kasarerea ngabejaan ya jadi ari Buya teh dibapean ku mama dibapean ku mama engke teh di Bandung teh rek kosong rek eueuh kolot maka mi hape ya si Toha sina jadi kolot gitu. Si Horeng cara nangga gemleng sina jadi kolot teh di punungan heula di satru heula di sapi heula 7 tahun 3 bulan lulus kakarak jadi naon kakarak jadi kolot ayo urang makan hayangna dipuji-puji wae ngare hayangna teh disanjung-sanjung seperti itulah ya. Anjeunna rengse ti Cibabat lajeng ngalih guru nantek masantrena ka Ama Cibaduyut. Kengeng 3 tahun di Ama Cibaduyut. Salame di Cibaduyut, Balong Ama Cibaduyut, Serang Ama Cibaduyut. Sagala rupi kaperyogian-kaperyogian nu janten guru Ama Cibaduyut sadayana ditangkel ku anjeunna. Ya, hidmahna ka nu janten guru. Ya, gancangna cerita. Adi di Cibaduyut teh, ya di Piwarang. Ku Ama Cibaduyut teh benten sareng Buya Lon cara pendidikanna. Saurna, euy kudu meuli kitab. Atuh bingah muli ka mama bojong. Begitu muli ka bojong juga di mana ilahi. Abdi teh di Piwarang, saur Ama Cibaduyut. Oi sami olerana. Da sagala rupa ge ilaing teh geus dipasrahkeun ku mah ka guru ilaing, ku mah jeung guru ilaing. Keuneu mare ka Cibaduyut. Enggalna mama bojong ka Cibaduyut, lajeng sasauran saurna si Toha di Piwarang ngagaleuh kitab leres nya. Ajengan kita saur mama Cibaduyut teh. Da barudak urang barudak ayeuna mah beda jeung urang baheula. Jadi lamun teu di kitab hante khawatir hariwang. Ganjangna ama bojong waktu sarita nangis lajeng anjeunna ngabuka rasukan lajeng anjeunna ngabuka benten beber beber ya nya dina beber ku anjeunna dibuka. Ai dibuka teh aya sesuatu anu dibungkus ku lamak parantos kucel. Lajeng eta lamak dibuka deui dibuka deui dibuka deui ternyata di lebetna teh aya artos. Artos bengol, artos logam jaman baheula ya. Lajeng ku anyana diudingakeun. Ha ba ieu teh duit teh. Duit jimat. Ti ama suka pakir duit jimat ti ama suka pakir waktu oha disunatan harita oha disunatan sumping ama suka pakir ngalayan teras ama suka pakir nyaur ke ujung nyecep mana cana ari budak aja teh lajeng anjeunna ngaluarkeun artos, artos logam sok we ditena dina bokor. Saurna ieu nyecep keur bekal masantren. Begitu anjeunna ama suka pakir nyimpen artos dina bokor, nu hiji eta mah artos tersebut ku ama bojong langsung dicandak.
langsung dibungkus, langsung dipupus ti. Tingawitan anjeunna Yosua sabar tahun 45 tahun disepitan ya dugi ka anjeunna Yosua kirang langkung 25 tahun ya masantren di ama Cibaduyut ya tah ayeuna ieu sakumaha ya pesen eyang suka pakir ya teh nyaeta keur bekal masantren jadi ya, galakeun kitab ya kitab nanyata kitab Ibnu Mujairimi. Saatosna di Cibaduyut anjeunna 3 tahun lajeng ngalih di piwarang arencangan ku ama Cibaduyut teh menjadi putra anaknya nyata mama jeung Anasullah. Ya, ka mana masantrena ka mama Sinang Sari. Sinang Sari Cijerah anu jenenganna nyata mama Eyang Anjingan Syafi'i rahmatullah alaih putra nama amin putra na yang Tadimuddin Cigonewa kegeng setahun didinya nelah hikmah doiwai ya di Sinang Sari teh ya tuman ngadamel di Cibabat sareng di Cibaduyut ari sumping ka Sinang Sari anjeunna teu aya nu miwarang nepi ka anjeunna ngadamel sesuatu ya sesuatu gerakan-gerakan anu supados dipanggil kunu janten guru. Ya, lajeng ada mau suatu gerakan akhirnya dipanggil kunu janten guru ku ama begitu dipanggil sahur ama ci Jerah Sinang Sari. Ya teh ari anjeun teh lain ngaran teh Oha Tea sumuh. Anjeun teh lain anak anjeun Gajah Tea sumuh. Anjeun teh lain anu di dihapekeun ku ajengan Gajah ka ama sumuhun. Anjeun teh lain anu kungsi masantren di Cibaduyut sumuhun. Eta. Ku ama Cijerah kitu. Ya, narosna teh. Tah salajengna naon tujuan anjeun pangnanyeun suatu kalakuan anu mangrupakeun larangan di eta pasantren. Ai ngawalerna teh kieu ama jisim abdi teh da ku ama tos bade sataun di dieu teh teu ditaros taros teh dipiwarang i abdi di pasantren genteh dititipkeun teh ku pun bapa ka unggal-unggal guru ka Cibabat sareng ka Cibaduyut dipiwarang teh hikmah ari abdi ya dongkap ka dieu bujeng-bujeng dipiwarang ditaros oge henteu. Abdi teh atuh dongkap ka dieu teh hayang dicarekan, hayang disusul, hayang ngertos deukeut ka ama Cijerah ama itu Sinang Sari ulama besar atuh. Geus kaharti geus kaharti lajeng nyauran. Nyauran anu biasana pada melna. Ka dieu bejakeun ka dieu. Ya, ieu bisi aya kabutuhan-kabutuhan si Oha, parabot naon jeung sagala rupana teh ka si Oha. Langsung nangani anu nyangkut jeung urusan serangna, cahina, balongna, suluhna adalah apa di mana? Di ditu di Sinang Sari. Malah waktu sarita aya kejadian, kejadianna nya eta di Sinang Sari teh aya tanggul. Ya, nu dugi ka kiwari tanggul teh sohorna teh tanggul ya leuwih ijuh ya di Sinang Sari teh ya naon anu jadi perantara anu jadi wasilah nah hiji ya harita teh aya nu titeuleum ngaranna adalah yang ijuh kitu sararea eueuh nu wanina leuman ya dina eta tanggul nyadu dipanggil harita toh apa salajengna apa begitu toh bade neuleuman eta korban teh ari di jerona teh aya ngagorowong dicilakaeun we keur jalma anu teu biasa mah sama Sinang Sari sasauran ha ieu teh bejana loba dedemit dina ieu teh dina. Nah, ngiringan nyangakeun kumaha pangersa ama. Gancangna satu acan teuleum anjeunna sasauran apa teh.
jurig, setan, siluman, siada demit, aing mah dipiwarang ku ama. Lamun si lain aya katengeunah, katengeunah dek ngaharung ngaganggu ulah ka aing. Ka ditu ka ama. Da aing mah dipiwarang ku ama. Ari ama saurna gumujeng ya. Kitu cenah ilaing mah geuningan euy. Jangakeun. Lajeng diteuleuman pada ngarom-rom ku ratusan waktu harita. Kengeng wetina sareng kenong. Lajeng mah diacungkeun ka luhur, suburak sadayana. Nepi kawe nelah. Apa ti harita jimatna teh adalah Mah Tangul. Ya, keur masantren di Cijerah. Nah, ari Tangul eta teh karena memang sanget ku ama Cijerah teh osok ditembok. Sakali ditembok urung. Dua tilu kali ditembok runtuh deui. Kitu da puguh meureunan naon teh sanget teh tempat juri. Ya enggalna carios ditugaskeun ku ama Cijerah teh ha pangneangankeun jampe. Ka ditu ka Mahmud, ka mana we? Ga jampe ngarah ulah urug wae Tangul. Ya. Nya anjeunna angkat lompat ka ditu ka dieu, nya kasaderekna Mama Bojong. Anu ayana di Sancagoong, anu jenenganna Mama Mama non Mama di Sancagoong teh Mama Sancagoong. Da Ramana eta mah. Jangan nasir enak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saatik deui Allahumma salli ala sayyidina sir sir yasir. Mama ajengan yasir. Da ajeuna sohor. Lajeng ditu dipiwarang ka Mama Cijerah milari jampe nya eta jampe nu ti Mahmud paranti ngubaran Tangul ulah urug wae ieu wae cenah ka ditu. Hayang dijejek-jejek cenah kitu. Jejek kitu. Ya. Engana angkat deui ka tukeu Cijerah kumaha hasil parantos cing kuaha atuh ka dinya gerep praktekeun cenah kuaha kana Tangul teh kitu jejek ieu mah dampuguh dipiwarang ku ama kitu geus eta we nu dijual teh ya cager eta Tangul nepi ka kiwah kitu gurung teh termasuk doa eta kirang langkung dina umur AA harita 16 tahun. Tah ieu lebah dieu ieu ati lebah ieu tah. Ieu urug tiluhur. Ya, longsor menet irigasi. Eta mah sigit. Si eta urugna tah dek ngahontal dek ngarungkup mah sigit. Terus ka ditu teh beulah kidul aya pengkolan di dinya aya dam. Ya. Lamun seung teu dibedahkeun eta mangka pasti ya lemur nu aya dina sisi irigasi nepi ka badara sakidul bakal seep sadayana. Ieu sadayana jadi emel ta eta. Jadi emel harita diajak. Jadi bada isa harita diajak ku anjeunna mapai eta. Eta sadayana geus jadi cai kitu ta. Geus tinggal ngalelep. Ajeng anjeunna duka ngadoakeun haa duka naon doana hijeng teu kungsi panasaran di waktu harita teh akur dikitu-kitu ya ardubla ima aki wa ya sama kitu teh harita uduh harita yang cai teu naon teu ya taneuh teu urui harita tah itu salah satuna teh manakib anjeunna salajengna dugi ka kiwari. Mungkin sadayana uninga seueur anu lalandong ka anjeunna teh anu nyangkut jeung urusan juri nyangkut jeung urusan jin nyangkut jeung urusan juri jeung jin mah geus kengeng disupatkeun nana pakarna weh kang pakarna ari wiridna luar biasa wiridna teh hataman ya taman sabada subuh anjeunna mah tisa emut aa. Ya cadu kulem sabada subuh meskipun semalam suntuk tara kulem andai kata aya uleman atau naon ta anger tara kulem sabada subuh naon margi anjeunna mah kagungan panadaran wiridit wirid eta hataman tiba da subuh
dugi ka bijil panon poe. Tara keluar anjeuna. Ya, ta itu adalah wirid anjeunana, itu adalah damel anjeunana. Saingga dina hiji waktos rakana nyaeta mama eyang Sayuti, mama ajengan eyang Sayuti pangrakana, rakana apa? Ya. Anjeunana jarah ka makam Bun Buana ka eyang Kobul. Da puguh anjeunna mah atuh bangsa luluhung teh. Nembe dugi ge kana Bang Barung makam di eyang Kobul, sumping eyang Kobul. Ya. Ya, oh mayit teh sumping. Lajeng ngajemput saurna ilaing mah kapiheulaan ku adi ilaing. Nu dimaksan adi ilaing teh apa? Ya. Gancangna anjeunna mulih, begitu mulih anjeunna langsung sumping ka apa? Begitu gok tepang sareng apa? Lajeng nalik. Eta rakana mama eyang kasaha ka apa? Ha. Oh ha teh adi anak. Anak teh lanceng oh ha. Heula anak bijil teh. Loba anak pengalaman teh. Ya. Tapi ayeuna anak rek nanyakeun. Esok nganakeun anjeunna mah. Ya. Rek nanyakeun. Boga gawe naon? Oh ha ka yang Kobul. Teman nggak bohong, minta jujur. Aduh, kagelana tegaduh naon-naon. Ah, tong ngomong gitu, minta jujur. Akhir nama balaka, abdi matara tegaduh naon, gak jarah ke abdi malangki. Abdi mengandung waduh, tersosolat subuh, abdi maha taman, terasa dia, kesadayana dipapar, termasuk ke yang Kobul. Harita apa nyaurkan gitu, harita rakana, etam, oh mama yang Sayuti ya bojong sasalaman anak detik ya panadaran satungtung halangan satungtung masih kena dipaparin dan kekuatan jeung umur panadaran moal eureun hataman itu salah satu nah ya sakumaha anu kauninga kusadayana janten jimat cecepengan anjeunna adalah khataman wiridan khataman tarekat qadiriyah anak sawandiah anu janten guruna nyaeta Buya Lon mama eyang Cibabat teras nyambung-nyambung mama Bojong nu janten guruna adalah mama Cibaduyut nu janten guruna adalah mama Rene anu kadinduna adalah nyambung ka Mahmud ka Galunggung ka Pamijahan nyambung ka Cirebon nyambung ka para wali-wali para leluhung para pangagung ya kasadayana hanya sekadar ala kadarna tadi tos diuningakeun satu acana ya sumping pun adi pangarsa Buya ti simpang ayeuna parantos sumping alhamdulillah tos diuningakeun kasadayana bahwa anjeunna kumargi nemé pisan sumping keliling negeri malam Jumaah sangemaah tadi kan mungkin kacapean mungkin hareng jeung sajabana ya ieu mangan sakadar isi waktos alhamdulillah ya teh di awal apakah hadiah apakah tahlil yasin waqiah at-tabarok apakah shalawat apakah marhaba samutan di para ulama, para kiai, dan habib, oke, tiya misha, parantos, kantuna bayana, kangen ngalengkepi na manganya ngagen. Kangen ngalengkepi na manganya ngagen. Ngedacan adalah jarah pamitan jeng salawat mudoriah. Nyangagen, segala rupana. Tadi parantos diuningakeun, wah teh, waktu teh, kurang langkung lah, setengah satu, anu jam satu teh insyaallah bisa sholat duhur mangga nyangakeun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salatu wa atammu taslimi ala sayidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du.
Para jamaah yang mulia, wabil khusus para habaib, para ulama yang sangat dicintai, sangat dimuliakan. Marhaban ahlan wa sahlan di majelis yang agung ini dalam rangka kita semua mengingat seorang alim yang amil, yang mengamalkan ilmunya, alim yang menjadi uswah hasanah bagi kita semuanya, bagi muslimin muslimat seluruhnya. Bukan karena beliau adalah sebagai ayahanda, namun beliau sudah terang seperti harinya matahari di tengah-tengah masyarakat, di kalangan para ulama, yang mana sekelumit daripada manaqib beliau sudah disampaikan oleh kakanda. Begitu banyak manaqib-manaqib beliau yang menunjukkan kealiman beliau, menunjukkan kearifan beliau, menunjukkan juga bahwa beliau adalah ahli amal, bahwa beliau adalah orang yang punya kedudukan yang tinggi di sisi Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan beliau sangat dicintai oleh para guru-gurunya dan dipuji-puji oleh para guru-gurunya, dan juga beliau mendapatkan jaminan dari guru-gurunya yang mana guru-gurunya adalah syaikhus syuyukh, para aulia-aulia kibar yang tadi sudah disebutkan, di antaranya adalah Mama Eyang Raden Muhammad Kurdi Cibabat radhiyallahu an, dan juga Mama Eyang Muhammad Zarkashi Cibaduyut radhiyallahu an, dan juga putranya Mama Eyang Cibabat yaitu Abu Yalon radhiyallahu an, dan juga Mama Eyang Rende, Eyang Ahmad Zakaria Rende radhiyallahu an. Beliau diasuh setelah oleh ayahnya Waliullah Mama Eyang Bojong, mendapatkan tarbiyah wilayah dari mulai lahir sampai beliau mesantren, lalu mendapatkan tarbiyah wilayah dari gurunya Abu Yalon dan Mama Eyang Cibabat, lalu mendapatkan tarbiyah wilayah dari gurunya yaitu Mama Eyang Cibaduyut radhiyallahu an, lalu beliau mendapatkan juga ijazah-ijazah dari para guru-guru yang agung, ya termasuk Mama Eyang Rende radhiyallahu an, dan beliau mendapatkan ijazah juga dari guru-gurunya yang lainnya banyak. Di antaranya adalah Kiai Ismail dari Cirebon. Di antaranya adalah Sayyid Alawi Al-Maliki, Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki di zamannya. Dan banyak lagi beliau cerita. Sehingga ijazah-ijazah di dalam doa-doa, awrad, zikir, salawat, subhanallah, tidak bisa diamalkan karena saking banyaknya. Dan Al-Fakir menerima banyak dari beliau. Beliau pernah juga cerita terima semua mu'allafat dari Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani dan Imam Ahmad Zaini Dahlan, yaitu melalui Mama Eyang Rende. Yang Ahmad Zakaria Rende langsung beliau menerima dari Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani dan dari Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Beliau Ammar Rende menyebutkan Syekh Ahmad Zaini Dahlan guruku, guru saya. Beliau mengijazahkan semua mu'alafatnya, adhkarnya, segalanya kepada ayahanda. Ayahanda mengijazahkan kepada, diantaranya kepada Al-Faqir.
Subhanallah. Sehingga banyak doa-doa yang asing ya, yang diterima dari beliau. Dan pernah dalam satu hari Al-Fakir menjajab beliau berziarah ke Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Begitu sehabis acara haflah kira-kira jam 10 selesai, lalu ditahan beliau oleh Sayyid Muhammad di ruangan di majelis yang ada bertiga, Al-Fakir, Afa, sama Sayyid Muhammad. Al-Fakir memijiti kaki Sayyid Muhammad. Lalu Sayyid Muhammad curhat kepada Afa berbagai hal, seperti curhatan anak kepada ayahnya. Afa mendengarkan curhatan beliau. Lalu dalam akhir, sejak kira-kira jam 12 malam, biasanya kalau Sayyid Muhammad setelah beres acara, orang pengen ketemu paling cuma 5 menit gitu kan. Ini ditahan sampai jam 12 malam. Setelah itu, di akhir cerita Sayyid Muhammad, cerita kepada Walid, kepada apa. Kata Sayyid Muhammad, ya Syekh Toha, saya pernah dengar dari Walid ada doa ini ceritakan oleh Sayyid Muhammad, tapi saya belum pernah mendapat ijazah karena tanya-tanya kepada ulama enggak ada yang dapat ijazah doa itu. Saya tanya-tanya kepada ulama-ulama yang datang ya ke sini dari berbagai negara, saya tanyakan doa ini enggak ada yang punya. Lalu ketika saya keliling ke berbagai negara, juga saya tanyakan kepada ulama-ulama yang saya temui, enggak ada yang punya doa ini. Barangkali engkau punya doa ini. Apa langsung jawab, ya saya punya doa itu. Langsung dipegang tangan kanan apa ini, pegang. Kul ajaz suka, dipaksa agar apa mengijazahkan kepada beliau. Akhirnya apa mengijazahkan doa itu, dan Sayyid Muhammad meminta agar ditulis. Lalu setelah Al-Fakir kembali ke maktab, ke hotel, lalu apa menuliskan doa itu, lalu menyuruh Al-Fakir memberikan ke beliau. Dikasihkanlah doa itu kepada Sayyid Muhammad Alawi. Ini ada doa yang subhanallah aneh gitu kan. Aneh, tidak heran. Karena apa? Guru-gurunya adalah aulia-aulia kibar. Dan guru-gurunya di zaman sebelah sana, kan? Kayak yang Cibaduyut, yang Cibabot kan, kalau di Mekah di zaman Sayyid Abbas ke sana. Jadi tidak heran, termasuk gurunya yang Cibabat Sayyid Hasabullah, kan? Yang begitu masyhur. Alhamdulillah, kita semua intinya hadir di majelis yang agung ini, hadir dalam mengagungkan, mencintai, mengingat seorang ulama, seorang wali yang sudah jelas keterangannya ketika mengagungkan ulama Allah, ketika hadir di hadapan wali Allah, orang alim ya. Subhanallah. Mudah-mudahan hadir kita di majelis yang agung ini mendapatkan limpahan daripada karunia-karunia yang Allah berikan kepada sahibul haul, mendapatkan cahaya-cahayanya, mendapatkan asrar-asrarnya, mendapatkan syafaatnya yaumul qiyamah. Dan juga Al-Fakir atas nama keluarga besar sahibul haul menghaturkan beribu-ribu terima kasih kepada semua para jamaah yang hadir, dan mohon maaf dari segala kekurangannya. Tidak bisa menghormati semestinya, tidak bisa memuliakan semestinya. Mohon maaf sebesar-besarnya. Dan juga menghaturkan jazakumullah ahsana jaza kepada siapapun yang ikut andil
di dalam mensukseskan acara yang mulia ini. Mudah-mudahan semuanya sepulang dari majelis ini, bahkan sebelum beranjak dari majelis ini, mendapatkan segenap anugerah dari Allah Jalla Jalalu Wahda, wasilah sahibul haul, diampuni segala dosa-dosa kita semua, ditutupi semua aib kita semua, dikabulkan seluruh doa-doa kita semua, dan semoga kita selamat, bahagia, mulia di dunia dan di akhirat. Dan juga di akhir majelis ini, Al-Fakir tidak akan panjang lebar, dan mohon maaf juga tadi waktu sahur terganggu kesehatan, ya, diobat dulu, minum obat dulu. Alhamdulillah sekarang bisa hadir bersama-sama, mohon maaf sekali. Ya, alhamdulillah kita juga kedatangan Al-Habib Saleh dari Jakarta. Beliau menantu dari Sayyidil Walid Al-Habib Ali bin Abdurrahman Asgaf Jakarta. Diminta beliau untuk menutup acara ini dengan doa, dengan doa. Jadi setelah beliau berdoa, lalu kita bersama-sama membaca salawat mudhariyah, lalu kita berziarah wada bersama-sama. Silakan kepada Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa, al-khatim lima sabaq, nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm wa aftah alaina bi ma'rifatil ilm, hassin akhlaqana bil hilm wa sahhil lana abwaba fadlik, wa anshur alaina min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al wa awsil وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وصلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هذا المجلس مبارك هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نهديها ونقدمها إلى حضرة رسول الله محمد بن عبد الله بن القاسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أروى آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم الصحابة أجمعين سيدنا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا سيد العظام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي جميع سادتنا الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ أحمد الرفاعي الشيخ أحمد البدوي وجميع سادتنا علويين في المشارق العرب ومغرب وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى خصوصا من اجتمعنا ها هنا بسببهم وتلونا القرآن من أجلهم خصوصا كهجي أحمد طه المستوي وأزواجه وذريته وصوله وفروعه ومشايخ وتلاميذه ومن في جواره ووالدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أن الله يغفر لهم يرحمهم يتغشاهم الرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة يعيد علينا وينفعنا يا رب من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخر رزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم على هذه النية وكل نية صالحة نوينا ما نوى سلفنا الصالحين وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي فانا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأم وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Jazakumullah khairan jazak. Mari kita bersama-sama bersalawat, salawat mudhariyah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya Rabbi salli 'alal muhtarimin mudharin wal anbiya wa jami'i rusli ba'd. Wa salli Rabbi 'alal 'adli wa shi'a.
Ya
قاتبك واختم بخير لنا يتهيل محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر يا ربي هاي لنا من أمرنا رشدا فاجعل مؤونتك الحسنى لنا فدنا إن قبلا نبي أبي في القدمى نبي تدو سلام بتلون قبرا تسعي أبي سنين ولا تكيل إلى تكبير أنفسنا والنفس تاجج عن إسماعيل بابا سجى قبرا أولى تملكك في قرص كثيري أبدي حدثي أسر أمي أديري قرص أنت ولي موقع وجهت من عملي إلى رجائك والأنسى إلى رياده قبرا Ayun ka makong. Assalamualaikum. Daru qawmin mu'minin. Antum sabiqun. Wa nahnu insyaAllah. Bikum lahiqun. Assalamualaikum. Ya ashab hadhal maqam. Minal awliya. Wal ulama. والشهداء والصالحين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ورحمة الله وبركاته الوداع والأمان وأودعت عندكم وعند ربي رب العالمين شهادتي وميثاقي إلى يوم القيامة وهي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرفنا وشرفكم بقولي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي pada para jamaah semua untuk salat duhur karena di sini tidak mungkin bisa cukup semuanya yang mau salat di sini silakan yang mau salat di masjid silakan ya silahkan mau sholat di rumah masing-masing silahkan mudah-mudahan semuanya dihasilkan segala maksud ya mendapatkan limpahan keberkahan semuanya sekian dari Al-Fakir wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu da'wati tamma. Wassalatu thayyibah ati sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu Muhammadan inna kala dhulibul mi'ad. Anu aya kesempatan kemungkinan bade salat duhur di dieu, ya anu gara wudu keneh terutama, maka salatna insyaallah tiasa ngamungkeun di luhur aya imam satu orang. Ya, ibu-ibu mah ketinggalna tipis kemungkinan bade salat di dieu. Janten dia memungkinkan. Memungkinkan aya kesempatan terutama nugara duhudu keneh cing punten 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 tong tong salat tong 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 ya